pisan. Ah, aing keur cicing-cicing. Atuh data ieu nitahna ge. Geus sakieu atuh. Aing eueuh titaheun-titaheun acan saroding ka mana atuh nya. Pararuncing teu boga duit. Hirup kieu kitu. Oding, keur naon sia? Keur sibuk, Bang. Sibuk naon cungur pangmeulikeun ieu tah. Saeutik. Ku aing buruhan goceng. Kira-kira goceng atuh da moal mahi meuli udud ge goceng mah. Aduh, udah duitna ge teu kabawa. Apa majikan aing teh? Mere duit? Oh iya dah. Tah. Ceban atuh jeung sia jik. 20 nya. 10.000 kira ke cai cai 5.000 jadi kabina-bina teuing cai. 20 Bang, panjang udud ieu. Aing tes dahar aduh. Ya, hitunganna bebal di titah. Ya atuh ya moal naik aing. Sia ge sok nginum lah. Aing ngamenta. Lain nita. Jik jik lah mah. 10 kehed. 20. Bal sia. Ah, aing mah karasa lah. Heeh, puguh aing oge. Ya rambut setan eueuh inspirasi. Eueuh aing aduh, aing neangan naon atuh nya ieu teh. Goblok. Nitah jeung nitah we kabisana teh goblok lah. Duitin euy. Diduiteun euy. Heeh, puguh. Hei, kemana sih cungur? Sia ka aing nyebut we cungur bobal. Kadeuleun aku sia aing ka mana? Nah sia meni jealous kitu atuh sia teh cungur. Meni mota pira ge nanya aing mah. Geus puguh goblok. Mun aing mawa nu kieu geus puguh aing meuli cai. Isi we ku sia dipake mandi sia teh cungur. Beungeut sia hurung lah. Duh, Balaga. Yo ditanya sakitu si kunyuk. Teh ieu emosi wae si eta. Heeh, haram jadah. Heeh. Balik wae heureuyан. Erek ku aing mah cua aing ngeunah ge. Heeh. Tuh, dulu si cungur. Heeh. Cungur euy. Ayo ayo ayo. Aing rada gedeg aing ka si eta. Mangpang mangpang manehna keur sorangan teh jeung wadoyok. Gawean. Gawean. Palangkeun palangkeun. Palangkeun. Gedeg aing. Eh, Paling atuh kehed. Aodi. Ngahalangan aing. Namun anu ngahalangan aing mah henteu deh. Paling ya berat. Rek masang gawang aing mah. Atuh ngolong-ngolong set teh aing ngala itu teh ngala buah. Nah sia naon maksudna cungur? Naon maksudna kumaha aing ngala buah? Set teh. Haling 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 duh. Nah ai sia goblok. Eta kakolong set teh ding. Berat cek aing teh haling. Da aing mah teu berat tampang tah aing eta teh rek ngala buah. Haling. Ri, mana beula ditu? Tuh rambut tapi tuh ka ditu tuh. Oh, Tuh. salah, salah. Tah, tah ka dinya tah. Oh. Kali atuh set teh oding. Atuh goblok. Aing ngahalangan we sia aing gedeg. Sia atuh sakalian jalan aing mah. Teu meuni motak. Taris tah. Oh, oh, Tah, tah, oh, tah, tah. Oh, Ai sia cungur. Tuh tuh beula ditu. Kela kela oh hese teh Tah. euy. Heeh. Sok sok taikeun taikeun taikeun. Sia Taikeun. naonan goblok. Atuh sia teh saroding eta tinggal ngolong aing maneh. Eta tinggal ngolong eta. Wah, kitu saeutik. Haling geuwat ye aing berat. Oh. Iya iya iya. Sok mangga atuh den mangga. Mangga mangga. Mangga banget sia hurung goblok. Sok mangga oding nya ti payun. Bager karunya teuing deng watir aing mah. Sedangkan itu kosong deui. Teh sabodo teuing sia teh lah. Sakali-kali bunga aing beak bebek. Heeh. Ayeuna mah teu keur jeung wadoyok. Heeh, aman aman. Mangga odeng ti payun. Wilujeng. Wilujeng. Kebok sia teh anjing lah. Sia lila lila teuing oding. Aing diheureuyan ku si Kiwong. Aduh. Ya sia meuli naon ieu? Nah, ada tadi mah pinuh, Bang. Pinuh kumaha tadi mah kieu tah yeuna. Tadi heureuyan kitu. Diheureuyan ku sakat. Ku si Jiwong jeung si rambut api. Di mana? Di tukang di ditu tuh. Yakin aing sih goblok. Tuh, Bang. Nah, kita Puas ya. merayakan kemenangan. Anjing. Yo. Hah? Siapa dah naon baba ngaheureuyan si oding? Oh, tah Bang tah, si eta tah. Tepikeun ka beak kieu teh kira-kira. Naon? Urang mah henteu wa. Hantu-hantu kumaha hantu? Ai ieu pan beak. Sing bener sia kehed ngan jahil wae atuh sia baba. Henteu wa, tadi tah rek ngala itu tuh rek ngala Bener tuh buah. sia. Bener Bang dah nu ngaheureuyan. Wah, aduh. Poho. Goblok sia goblok teh. Ek ngala buah, wa. Ngala buah kehed meuli deui, bikeun. Meuli deui. Sok aing tonjok deui sia. Oh, ieu nu Cing, meuli cing. Kehed teh sia teh. Hantu balik ku aing sia. Ku aing didagoan di dieu. Dagoan tah goblok. Lamun eueuh caian sia ku aing nepi ka mana ge diudak bebel. Mohon, wa. Kehed teh sia teh jahil wae bebel teh. Aing jadi hampang. Sia deui teh mikir atuh pan bener karasa. Heueuh da kumaha deui mah. Sia ada segala wae ah, heureuy wae ah. Aing teh apa nu doyok sia teh. Udah ayo kita sarua teh apa sih? Perasaan berat kan? Gantian mah. Hah, geus ku aing we lah. Heeh, heeh, dulu ah. Tah, kerasa cungur ku sia berat. Yo, wa. Ya cek aing ge jiwong ulah sok usil teh ka batur sia teh. Berat. Sok oding bawa tah. Yo nih. Sina dianterkeun we lah. Heuh, anterkeun itu. Anterkeun ka ditu tuh. Ka imah bongan we si Oni. Ieu bagian sia. Bagian aing. Oh, wah, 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 wah. Kumaneh? Ya, Kumaneh? kuat, kuat ka imah. Ah, wah, wah, wah. Ya, wah aneh ka kaek dikabaturkeun. Nam ka ditu tuh. Sia teh cungur meuni motor. Ah, wah, wah, nam ka ditu. Ya, ya, ya. Berat cungur. Ulah loba omong ka ditu si dijabron. Ais, eh, wah, wah. Ku sia cungur. Rasakeun beratna kumaha goblok. Ku sia kabina-bina. Ah, wah, wah, tong loba cungur bisi. Ya, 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 ya. Nu penting mah nepi. Ah, wah, nam nam ini. Wah, anjing berat. Oh, wayahna we. Nam. Geus sia tiola cungur lah. Mana tiola Nam nam nam. Si koplok anjing teh. Cek aing ge sia teh ulah usil ka batur gerak kehed. Karek sakit oge. Geus geus sia Oding bawa. Goblok teh sia, cek berat aing gerak. Mantap usil teh ka batur sia teh gerak. Alah, alah. Anjing berat kunyuk sia teh. Pan ku aing dibantuan ge ulah. Udah si cungur, awas sia cungur. Aing dendam keneh haram jahat ya.